misalnya lamun urang teu sieun kanu nitah. Nah, terus moal sieun ku panyarekna lamun urang teu apal kanunya. Syarat mutlak urang hayang istiqomah di gawe agama kudu sieun ku Allah, kudu resep ka Gusti. Ayeuna waktu leuwih. Ari nu sieun jeung nu resep ngadago kana nyaho. Da teu kabejakeun jelema sieun balas teu nyaho. Osok sieun lamun teu nyaho. Panggil contoh gampang. Ieu teh tempat digersan contoh ieu. Di dieu teh loba beja malah hantu dicek beja loba umpamana. Boro-boro tengah peuting tas disage geus jepling. Pribadi saya kaliwat, kita apa namanya? Arek sieun apa dak apa namanya? Atasnya. Jadi jelema teu apa, moal matak sieun. Jelema teu nyaho Allah, moal matak sieun Allah. Jelema teu nyaho Allah, moal matak sieun Allah. Jelema teu nyaho Allah, moal matak resep Allah. Ibu jeung bapak resep moal kasalaki lamun teu bisi papanggih. Resep ka bapak, resep pangaresep papanggih. Papanggih lah, ibadah oge nikah jeung kurbojo, batur mesti kumpul ada di jodoh. Ngantun si Pak Amprok teh masa kali-kali teh. Pas rumah tangga benar sabulan teh udah oge. Are-are kan silih teh biasa. Itu. Moal ujug-ujug resep lain teh nya. Maka mun urang hayang istiqomah di gawe agama wampapah berarti urang kudu sieun kudu nitah kudu resep kanu nitah. Sieun jeung resep kanu nitah kudu nyaho da teu kabedakeun sieun jeung resep balas teu nyaho. Awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bisifoni. Panggeulana wajib ka manusia nyaho ka Gusti. Pertanyaan pribadi surat dia tos nyaho ka Allah teu acan. Nyaho ka Allah teu. Mana Allah? Saha Allah? Alif lam lam ha Allah teu. Sanes. Deklaros kali ieu naon isi? Cai. Ku pribadi ditulis C A I. Cik eta tulisan cai lain. Sanes. Hartosna atau pribadi disebut cai eta lain cai teh sanes suk bapak sikit di pangibaran aya 8 alif lam eta lain Allah sanes atau bapak zikir Allah eta lain Allah sanes Allah mazat nu ngabogaan sifat tur ngabogaan pagawean eta Allah moal kapalih ku hisi soca lain alat kemangihan Allah, cepil lain alat kemangihan Allah, panangan lain alat kemangihan Allah. Da Allah mau wujud lagi wujud akli. Maka cek Nabi mun hayang manggih Allah, akal fungsina kemangihan Allah. Man aropa nafsahu aropa robbahu kita bikin Nabi. Jelema mun nyaho ka diri pasti nyaho ka Allah gitu. Kumaha nyaho ka diri? Nyaho diri urang yang ayat itu heula. Mun urang yang ayat tadi heula berarti ieu teh barang cieungan. Mun ieu barang cieungan pasti aya nu nyieun. Saha nu nyieun urang? Indung jeung bapak lain. Lamun indung jeung bapak boga gawe aya urang alhamdulillah mulah aya budak kebapaan. Aya budak kebapaan. Di Ciamis aya budak kebapaan. Aya saha budak kebapaan? Nabi Isa alaihi bukan bapak itu Nabi Isa. Lahir di Siti Maryam itu bukan bapak. Saya meeting di rumah budak kebapaan. Tahu oleh kebapaan itu nggak bangun orang. Itu buku Isa. Lamun budak-budaknya inung cetok bahwa ayah budak keirungan, ayah budak keterogan mat. Keirungan itu dari lahir dan ibu ayat saya. Ayat sahaja Siti Hawa alaihas beres Siti Hawa ditir Allah tidak pulang 13 kenca Nabi Adam alaihis lalu budak
ayatnya yang udah terima ke Bapak. Sahatnya Nabi Adam alaihis, saha abahna Nabi Adam, saha inuhna Nabi Adam. Allah ngadamel Adam, Allah ngadamel Hawa, Allah ngadamel Ishak. Mapatahan ulang ciamis, ameh pembuka tekad mudah-mudahan nyeun ladang sampai tinggi pemajikan lain, tapi budak ayat Allah punya tapak damel Gusti. Itu jeung bapak ngan saukur jadi sabab musabibna Gusti Allah. Nah eta paman Arafah nafsu jelema nyaho ka diri Arafah bahu kuring tadi mah pangga tadi mah aya ieu teh aya nyieun tah nyieun eta dibicarakan Gusti Allah. Cocok jeung dari akidah lawan sifat wujud ya Allah didalilan kuwujudu hatihil makhlukati ayana ieu sakabeh makhluk wa minal makhluqat di antara makhluk diri urang sareng padieu teh makhluk. Kapannya awalnya, kapannya akal lalu akal polisi jeung akal ruhani. Muhammad taksir dan itu Allah, lampulan tanya Allah. Ayat orang teh ayat, dan doa jelema nu teu melihat kana ayat Allah. Itu soca awas jadi dalil, pandangan keempat jadi dalil, sampean ngalengkah jadi dalil. Beres. Tinggalin kita tauhid bahasa ulama, panggul ila nafsika. Tinggalian diri sorangan bari pikiran, tinggali bari pikir soca pikiran, awas dina soca lain dengan soca, lamun ningali dina soca dengan soca ulah aya melolong atuh, lamun kepak dina pandangan ulah aya anu satruk atuh, lamun ngalengkah beunang sampean ulah aya suku lumpuh atuh. Tebisaeun sukunya ngalengkah, tebisaeun beunyeun kepat, tebisaeun letah nyieun bisada, lamun letah bisa nyieun ngobrol, atuh aya jelema nu pieu. Ieu teh ngahaja dalil karena ayatna nu ngalikeun kana soca, karena ayatna dat anu ada nguping dina cepil. Lamun ceulik bisa nyieun lahirnya, ulah aya jelema nu mudeng. Aya jelema nu torek. Eta teh dalil nu torek teh kana ayatna Allah anu ngadamel kana budeuk, Allah nu ngadamel kana ngandenge. Diri diiputan nepi ka jadi jalan makrifat dan Gusti. Tanah kaluhur tumpul ka handap, urang tanah kaluhur. Ningali bulan, ningali bentang, ningali panon poe, maraju eta teh. Ku sorangan bajuda, henteu Pak aya nu ngajukeun. Tumpul ke handap di handap ayah nabatat, jamadat, hayawanat, nabatat, mujarahati, jamadat, bangsa batu, nukara gelas, hayawanat, kurang termasuk hayawan. Kurang jadi tukang dagang, jadi tukang tari, jadi tukang memburu. Nu dagang beunang untung, cik ari untung, memang ayat ayat. Jadi tas dagang ayat untung, ayat ayat. Menang dagang untung yang lain. Pinter kanu dagang mengadatkan untung sakes. Untung tapak damel Gusti Allah, nu dagang teu boga tapak damel nyeun untung teu boga. Bapak datang ke sawah ngegemuk pare, tadi nama yang digemuk montok, sanu ngademel montok dina pare. Gusti Allah. Buatin cenah bareng jeung gemuk cenah namanya. Da digemuk modeling teu naon? Teu montok. Jika nama Allah teh ngamontok teu pare babarengan jeung gemuk. Musyrik atuh begitu mah. Teu aya nu ngadamel montok dina pare waktu anu gemuk kajaba Gusti